Oh, badagong peju teh. Peju teh ku aing dijepat tarangna sia. Kalah nyalahkeun ka kolot puguh mah ucad-acad leuleumpangan teh. Naon, kan lala ku aing. Tonyok-tonyok. Mending pangmeulikeun rokok lah jung 2 batang ka bintir buruk. Tong bari amak-amakan tuh babal. Ngopi teh eueuh ududna euy. Ya aya kuntung ya euy. Ah, aing. Yat. Ya. Keur ngopi lin? Keur ngopi ya. Boga udud teu? Oh, wah, udud mah. Aing ngabarona nek menta ieu bawa kuntung ya. Tapi si Daman keur meuli da. Kurang bieu titah meuli. Wah, halus atuh. Urang ge ieu nyenetan kuntung. Heeh, urang ge hayang udud, dia boga duit 5.000 dititah meuli udud si Daman. Heeh, tuh halus kitu mah. Kopina keneh ni setik deui kopina. Kopina mah ngan peda rokona unggul nu eueuh. Tampi heula. Ya gitu kuntung nyeuneh teh. Aya aya 2 batangeun tah 5.000-an masa batang ewang meureun. Lila si Daman teh. Oh nya ta, ka mana ka warung pejuh teh. Piraku ka ditu ka GSP meuli udah 2 batang. Bang, pan urang teh nungguan maneh di dieu teh tadi nungguan rokok. Mana rokokna? Ditukeran jeung jajanan. Heeh. Teu balik maneh mah dititah teh. Tukeran kana jajanan ieu nya. Heeh. Ah, aing teh hayang nyaho ah bro, tukerkeun deui kana rokok. Heeh, balik. Belagung ku aing dijepat tarang sia dititah teh teu balik kalau dijajankeun. Wow, man alungkeun we pejuh tadi ah. Meuli nih. Wah, si goblok si Daman gawean ka aing. Goblok jangan pejuh teh. Ngarek kuntung. Hei. Buah edan. Kemana mayor lian? Ah, boro-boro rek mayor aing can nyangu-nyangu acan ieu ternyata. Penyata rek mayor urang geus bunga urang. Tuh, can ayaan rek nyangu nyata aing kutrang-kantreng eueuh beas euy saeutik-eutik acan di imah teh. Sugan rek ngecelok heula ka si Iyat sugan bogaeun. Ayo si Iyat di imahna. Aya sigana. Aya nya jigana mah. Coba orang cobaan ah. Heeh, cobaan habis ngerit manten. Heeh. Penyata rek mayor ah. Yat. Yat. Oh, sugan. Ah, oh jelema teh ka mana nya eh? Ka mana si Syariat teh? Oh, ning eta di dinya. Urang bieu ka imah, eueuh ning ci urang teh. Di darieun ning. Iya di dieu ta tadi ge keur menta ngopi. Paingan atuh urang di tangan ka imah teh eueuh. Nah, ke dieu ta tadi ge menta ngopi ka si Ujang urang teu boga kopi di imah. Teu boga kopi. Heeh. Eh naon atuh karah? Teu mau jikom. Urang teh can nyangu euy ti isuk nya eta aduh aing pek teh. Kuntrang-kantreng dina buyung teh eueuh beas saeutik-eutik acan. Rek ngecelok heula ka maneh kitu. Ajang nyangu ayeuna mah sakalieun. Aya boga beas. Aya boga beas mah aya. Can maneh boga teh atuh? Oh, urang teh boga beas saeutik-eutik acan nya ta. Kumaha atuh karah ka ditu teh? Pokona sakalieun eta aku tong loba-loba teuing jang nyangu ayeuna. Heeh tuh. Heeh, ngecok heula saeutik mah lah. Oke, urang nyokot heula. Heeh. Pisan, saya teu boga beas. Ya, yang sakalian mah ya, aya. Ah, heeh, nuhun ah, akun bae saeutik da loba-loba teuing sa soranganin. Heeh. Heuh, nuhun heula nya. Heeh, sami. Bisa ngejo meureun anu. Tapi kela. Ah, buah edan sugan siat mah. Saeutik teh saeutik we beas teh. Burung. Aduh. Yang udud kopi nah itu eh. Udah lah ah jarcok beh rada ulen. Aing goreng euy. Nu boga korek teh nu euy. Aya korek mah. Ududna aya teh? Keur ngopi ya, ududna ya duh. Aya ududna mah loba teh. Tah, loba ududna mah. Loba cenah, ukur ti bangsa batang loba. Oh, gae mere rokona mah kabeh. Eta korekna dibawa ke mana tuh? Korekna naon pan geus dibikeun ka inya, kurang dietakeun di kamanikeun deui bieu korek teh. Mana atuh korek teh cenah? Keur hiji-hijina teh. Yat. Ya. Son init ngarit maneh? Engke jam 10-an. Sukena nu ngopi heula ah. Bawa korek teh euy. Aya ta korek mah. Pareum udud euy. Si Sinariun tuh mau gelas kosong atuh. Geus ngopi bieu, beres di imah. Paingan atuh eta mau gelas kosong aing geus mah. Biasana sok mau gelas kosong ka dieu teh. Keur boga we kopi di imah bieu teh. Tak teh ieu ngan ieu rek udud. Korekna eueuh nya eta. Can teh teu hurung-hurung korekna eueuh meureunan udud teh awet. Mana mau ka inget ngarit nih? Arek ke kedeung deui ti jam 10 yang ngopi heula cik teh kitu. Urang rek ka dinya heula tah ah rek tuangan teangan. Ka mana tuh? Tah ka dinya rek neangan suluh euy teu boga suluh ieu teh. Ka dieu teh nginum korek we hungkulnya. Heeh, da kopi mah boga. Semua kudu kekurangan korek ayeuna mah aing. Aduh. Harurung tapi euy. Nu beak lain udud teh. Eueuh ieu ge hiji-hijina. Usaha atuh usaha ngan hantem mintaan we udud. Heuh, paning ka urang mah eueuh nu tah usaha teh atuh da lain teu hayang usaha. Kuling ngarit atuh daek teh kuling ngarit. Ngarit. Aing ngarit bau lono wegah. Oh bae lah. Bisi daek tuh cokot karungna di kanang. Oh bae ngarit oge. Di mana karungna? Tuh di kanang karungna mah. Oh siap. Geus 10.30 euy. Kudu buburu init ngarit heula ieu mah ya. Aing rek ngarit ai aritna teu boga itu kumaha nya. Ah, ning aya arit siat ku aing pake heula ah. Ya, nyem arit. Oh, gae pake we. Oh, kurang dinyem heula. Heuh. Kudu buru-buru yang ngarit ya. Mana jalan-jalan yang dede gemes. Arit di mana? Oh, di kanan arit. Mana arit teh? Kemarin asa di dieu tuh arit teh. Aing ya nek arit teh mangkaling buru-buru ya teh. Nek jalan-jalan jeung dede gemes aya aritna eueuh nek arit teh. Hah, aing euy. Mah aya arit di mana? Dia tadi cokot Mang Barnet ya. Ibu Edon. Geus aing balik ngarit teh ah. Bener ieu mah. Waktu segi mah kudu di karekeun heula ya. Yat, saha cenah jelema teh ngeganggu wae. Naon? Boga minyak teh saeutik euy, duh aing rek ngagoreng sangu ieu teh. Oh, minyakna tuh aya di ditu tuh. Cokot teh cokot. Alung saya aduh hayang ngagoler heula. Oh, heuh. Sok cokot tuh ka ditu. Di mana minyakna sih atunya eh? Iya suka nekat ya. Oh, heuh nih. Lah sekalian dah uyah pecin lagi eueuh euy. Yat. Naon deui kara? Uyah pecina eueuh. Eta cokot we di dinya tah na galar tah. Dina galar. Aya di dinya di dinya. Ah, ganggu wae ieu mah ah. Oh, heeh. Oh iya nih. Tibra sia teh euy. Tapi da aing teh di imah teh asa eueuh beak sangu teh nya euy. Ah, urang ngagoreng sanguna we di dieu. Bogaeun teh sanguna si Iyat nya. Oh, ieu nih tah ya. Di teh jiga enog dina galar teh euy. Yat, ieu. Ieu, Yat hudang. Naon deui kara tuh? Aing ngaganggu aing, aing kare-kare kalenyap oge naon? Bro, ada heula ieu. Nasi goreng. Nasi goreng? Heeh. Mana ieu teh? Iya, bro, ayo. Atuh sok buru dah. Bismillahirrahmanirrahim. Sinalieun nganteran nasi goreng atuh. Pan nyaho urang mana balik ngalit pasti capek lapar hayang dahar. Tapi anger we minyak jeung uyah nama di urang. Ah, dan teu minyak jeung uyah hungkul. Sangu nog ieu teh naon ieu teh. Peujeut oge pan nyokot tinu maneh di dinya. Aduh, ieu sangu nu wadah ping itu lain. Makanya geus meunang ngauran racun beurit itu teh. Aung sih. Ayo, aung sih mah. Dong teh. Ah, baung nih. Ih, ada kasep saya tadi cukur mah. Ada kasep. Bang, ayo mah nyukuran kerja budak, Bang. Ada sana kasep mah. Ayo kalau cukur mah. Ayo tong ceurik, da mah kumaha cukur mah. Tong ceurik wae atuh. Rek dicukur kumaha? Oh, salah pokok. Pokokna mah dirapian we, Mang. Sina rapih we pokokna mah. Oh, siap lah. Orang rapihan. Meh rada kasep. Tah, geus kieu nya. Gaya. Entong ngabaung atuh da encan angeus, teu engke rek dibenerkeun. Oh, tingali gaya. Geus atuh tong ngabaung wae atuh tingali heula tuh sakitu. Geus kasep. Nya, cek aing oge kasep. Tos heula, Bang. Ah.